Dido panjang Kawasana warga Kampung Bantar Caringin kapaksangemanfaatkan Cahideng Tinawalungan Citarum pikan yumponan Kaputuh sappopoe en tak ketak di seorang kusa kumna warga mantarama perang sumur di sapat Ima warga mimiti ngoletrak Disumdo Kiwari warga Kampung Bantar Caringin utamana di RT tilu Kecamatan saguling Kabupaten Bandung Barat seseeten Cai bersih untuk Mangpirang sumur warga Nusa Sarina dipakai nyumponan kabutuh cai bersih kiwari meme oleh terak. Yang harapan kayaan serupa kitu warga kapaksa ngamang patken cai hideng tina walungan citarum piken nyumponan kabutuh sapopoe kawas mandi nyeseh turta kukumbah. Hari piken konsumsi warga kudu ngadago cai nyalang kerung dina sumurna sanajan kudu ngadago tepi kasababar hajam. sejroning itu Seestuna pula Sing Caiwalungan Crunggoniang ballukarka kemuhanan limbah sejeron itu sayaestuna pula Siidenng Caiwalungan Citarum ngoniang ballukarka kemahan limbah Liantikitu muunggen bau Anuka willang nyegakur-ur pada Itu, memang Sanajan kitu pikeun warga Kampung Bantar Caringin rupa turta bauna eta cai teh teu ngagejed warga nalika mandi atawa se Algi Muhammad Gifari Bandung TV